Hai buatan Marani, jeng tulis di kolom komentar tata rucingan anu biasa nasok diheureukeun jeng babaturan baheula Marani di sekolah atau di kaulina. Jeng urang moal basan-basan ka Marani bahwa pandemi teh bener-bener aya, matakna kudu inget pesan ibunya eta 3M, mencuci tangan, menjauhi kerumunan, dan menggunakan masker. Kaditu rek kadieu kudu make masker kecuali rek mandi ya geus. Seuyuh.